Oh, cing, cing. Wah, mantap ieu mah. Aduh, Agang, aduh. Pak. Panjang, hideung deui, Pak. Alah. Awewe deui sugan. Alah, alah, Jang. Masya Allah, ting alhamdulillah tuh, Jang. Aduh. Tatinen Sunda nu baheula nu aya di Tatar Pasundan lembur nyingkur pinuh kaendahan najan paanggang jauh tinulia. Sini banyak surung tuh ku udah masak mah duh. Penting rasa lapar eta sareueul tapi asin wae bosen. Nah, teang di ah ka eta ka walungan ka Cibeureum juga aya pedas lila tadi. Ieu tadi useupan. Ka mana si Ujang nya? Barudak si Neng ka marana nya? Mau useup mah lah. Kayak palipir gitu barudak. Oh, si Ujang sok resepeun sok diajak si Ujang. Oh, geuning eta painganan. Tah teh atos beres. Jang, ieu teh permainan naon? Ieu teh dam-daman teh. Oh nya, kumaha maenna, Jang? Sok Ujang heula. Teteh ningalikeun. Ieu teh. Eh, sugan teh kamarana. Nya teh naon? Iya wa, si Ujang nuju dam-daman. Nya naon wa ari dam-daman teh? Ih, Neng tuh nya ari di kampung mah. Di kota mah da moal aya nu kieu, da di kota mah nu diomen HP. Kararieu geuningan. Duh, ah dina HP mah da moal aya nu kieu. Tah teh dam-daman teh mainan orang kampung. Mainan biasa kita di Ujang teh karesepna mun aya baladna mah ka dieu sok ka dieu we dam-daman, aya naon ngaranna teh pecle. Di kota mah moal aya ngaran pecle kitu kieu. Nya ieu teh kumaha wa maenna? Apan ka dieu tah beberesan teh ka dieu tah, misalkan Neng ti dieu tah ka dieu di sana gitu ke saha nu pangheulana nu seep eta anu kenging gitu. Oh, muhun wa, ngartos ayeuna mah. Muhun. Jang, anter bapak yuk. Kenapa? Wang eta kan nguseup kayaknya ka Cibeureum tah sami nya atuh mam sareng asin wae. Nya Pak, ayo. Neng atuh wayahna we nya di dieu heula. Muhun wa, ya se. Engke engke diteraskeun mun tos nguseup sugana kenging engke diteraskeun jeung si Ujang amangan Muhun, dieu. Dam-daman. Ujang. Is. Neng kade itu da seuneu mata surung. Muhun wa. Ke sugan we atuh kenging laukna ke langsung di eta digoreng ku Neng. Muhun wa. Duh, lila Jang teu nguseup. Nya Pak. Heeh, sugan we atuh ayaan bae teu melak ke da biasana ge da di walungan mah sok mar aya nu melak tapi da sok arayaan anehna teh nya. Nah mah tah nya tah turun lah. Aduh. Nah. Nah. Are. Wis, awas. Awas tak gawir tak kade tah. Tah gawir. Ada lempang tuh lagi gituan. Nam tak turun, turun. Nam nam tak turun, turun. Turun. Kade, labuh. Aduh. Tah. Kitu ke belah ditu ka kulon dong. Ada itu Pak. Heeh, tadi itu omeh ngareuna jalanna. Nah. Wis, awas. Sakanya ke kulon. Pak, Pak. Hah? Nya dina cai herang kieu sok aya laukan. Eh, panak we lauk mah teu mengenal cai naon, pokona mah lamun caina herang pasti laukna ge bakal beunang. Ini kieu loba enam kita loba. Nah, ieu teh ieu teh ngalingan Cibeureum ieu teh. Tapi nanti tinggal barereum, tapi ayeuna air loba lale ini sok aya. Wah, duh. Itu aya aya lomang sebelah itu teh turun. Ieu, Pak. Nya. Tuh, Pak, Pak. Itu sanes tuh ngalomang. Oh, di dinya tah eta. Di dinya mah pasti aya. Tenang. Nya. Tenang malah. Anu ieu teh nu sok mararak ningan nyetrum. Kadarinya we bocil mah. Terus suka nyetrum aja. Iya, Pak. Ayo. Aduh, hati-hati. Tah, di dieu. Ah. Oh, jadi ya, Pak? Yeay. Oh, di sini kan mau aja. Bener pula ini. Jang mana eta eupana? Iya, Pak, eupan mah da ujang ye. Oh, leh hadena we teu poho. Duh. Ini kan gerobak euy. Sing ah. Makanannya. Ah, geus. Ah, pokona mah Som giriwi ya pokona mah jang. Keun tenang wang ieu lah wang. Liwat teh. Tuh. Jing jang lah pokona mah. Tuh geura. Keun heula. Di dieu mah biasana mah sok ayaan. Nah, apa tuh menang-menang? Padahal ieu tempat saya. Ye, atuh kudu sabar segala rupa ge urang teh kudu sabar. Kawas ngadahar cabe wae kudu ayeuna di dahar ayeuna karasa lada beda deui aing nguseup mah kan kudu penuh perjuangan segala rupa oge urang teh. Lak henteu atuh uyuhan meunang hayang. Ya, Pak. Kan atuh segala rupa kan anu anu kuat mah milik. Milik nu kuat mah. Oh, pan urang ayeuna geus rada telat oge. Misal, tuh, aya. Ah. Tuh beunang. Is. Tuh, ah, ih. Pokona mah. Nah goreng. Nah goreng pokona mah jang. Neng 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 neng. Ih. Eh, panani jang, ke bang eta heula. Bang kana wadahkeun. Duh. Tuh. Iya jang, cepeng jang. Ya, Pak. Oh, lumayan. Ya betes di upanan, Pak. Ontos. Heeh, was lah. Ya cepeng ya. Cepeng. Nah. Ban we atuh. Segala rupa ge. Tuh, lah keun heula. Tah, jang. Ilmu nguseup ge sami sareng kitu model gugah enjing-enjing, pan enjing-enjing bapak teh memeh ngadamel teh pan model ngadamel oge henteu ujug-ujug dibayar. Iya, Pak. Pan enak gugah. Tos gugah meureunan netepan subuh. Tah, tos netepan subuh teh meureunan sasampak heula panjang ujang sarapan rek sakola. Gitu tah, terus tos ujang teu aya mangkat, bapak mangkat gawe. Tos mangkat gawe teh meureunan siang teh meureun bapak teh dibayar tah nguseup ge kitu. Jadi perlu perjuangan, ayeuna henteu ujung-ujung song geriwil. Song geriwil kan gitu kudu Diopanan heula, Iya, Pak. Diopanan, diancromkeun, keun heula kieu tuh sing sabar, antosan heula. Nuhun, Pak, Ujang hayang jadi ngartos. Nya kudu ngartos atuh rupiah oge. Pak. Ya? Usik, Pak, usik. Oh. Ih, jang jang. Oh, Pak, nah, Pak, itu lain lauk, Pak, agung, Pak. Wah. Yang gitu. Aduh, serjang. Euy. Lele. Ih. Menang, Pak. Aduh, alas ya. Ah, asik anjir. Ih. Tak ding dang ding dang ding dang, tak ding ding dang ding dang, tak ding. Aduh, ieu mah euy. Dahar ngeunah serjang. Aduh, alhamdulillah tuh nya milik mah cek bapak oge. Nya, Pak. Aing geus nepi mah kana milik teh kudu bangan yang anu kieu lale teh pang bangga-banggaan apan tah geuningan. Ai milikna mah nyamperkeun sorangan sarjang ke dina dina darat teh. Hese lele mah bisi mati ya. Dina darat eta bukana. Aduh, jang. Bang goreng jang. Heeh, lah. Di jang titir jang, Oke. Jang. Iya, Pak. Aduh, euy. Wah, ieu mah. Geus ieu pokona mah. Dah Ya, Pak. mah. Nya. Ayeuna mah barang langka ieu teh. Oh, is mantap. Aduh, eh. Kuat mah kitu jang. Yang talikeun Pak, kitu nya. dipotong, Hah? Pak. Ciik, mong di dieu heula bisi eta bisi lotot. Ya. Kuat lah. Ah, euy. Wah, kuat lah. Yo, cepeng deui. Eh. Nah. Ih, jang kade eupan jang. Bang eupanan deui. Iya, Pak. Heukeun, cing eupanan deui. Wah, si teteh ge atoheun sia. Nya, Pak. Eh, ningali kieu mau. Keun sina sina digoreng ke ku si teteh. Sina digoreng ku si teteh. Nah. Cing lah. Semangat bapak jadi hoream uih jang. Nya, Pak. Sugan aya keneh. Nah. Cing, jang lah. Pokona mah tah tadi ge belah dinya. Nya, Tuh. Pak. Heeh, jadi kieu ngaran-ngaran nguseup mah. Urang kudu sabar. Sagala rupa ge tah. Dina bidang usaha ge urang kudu sabar antara milik jeung rezeki pan anu ngatur. Nya. Iya, jadi ujang ge kudu ngarti. Pak. Eta teh, hah? Eta teh usikan teh ayaan. Oh. Alhamdulillah, Jang. Ih. Alhamdulillah. Aduh. Jair. Ih, tuh, ah si teteh teh beuki atoheun dia mah. Is. Nang ning ning nang ning na, nang ning ah beunang deui euy. Aduh, beunang deui alhamdulillah Jang tuh. Alhamdulillah rezeki mah nya. Ih, berarti batur can aya nu arapaleun ieu ka dieu. Nya, Pak. Tang teh mah. Nguseup teh anger rewang ka dieu teh spot spot sae teh Jang. Wang ka dieu we anger. Ih, wang tiir heula. Aduh, euy. Aduh, ya ampun teuing. Ah. Duh, ieu cepeng. Ih, mong eupanan deui. Ih, Menang, Pak. Pokona mah seueur di dieu seueur. Nya. Berarti ulah ka mana-mana we. Pak. Spot saya ieu mah. Berarti batur kan apa nya, Pak, ka dieu? Acan mata kitu oge. Bukan seueur keneh laukan, Pak. Bakal gerak ke. Matak tah. Bapak mah paling teresep kitu nya mode di walungan kieu. Sok aya nu ieu geuningan batur mah teh ngagaranong ieu setrum. Ieu kan di setrum ada seep jeung dadak-dadakna atuh. Matak mending kieu di useupan mah jadi urang teh aya senina gitu. Aya Iya, senina. Henteu teu dicaram ku pemerintah ge ai kana di useupan mah beda jeung di setrum mah, di setrum mah ada seep jeung dadak-dadakna atuh jeung nu aralitna. Nya, Pak. Tuh keun sina ieu deui lah. Pasti aya deui geura. Ah, Jang. Usikan, Pak. Oh, cing, cing. Wah, mantap ini mah. Aduh, Agang, aduh. Pak. Panjang, hidung deui, Pak. Alah. Alah deui sugan. Alah, alah, Serjang. Masya Allah, ting alhamdulillah tuh, Jang. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Alah deui ya, Aduh. Pak. Aduh. Masya Allah, ting. Alhamdulillah jang eis eis. Ah sia. Ih, anjir. Lele, Pak. Ah, nang ning ning nang ning de, nang ning ning nang ning de. Ampun, teuing rezeki budak soleh ieu mah tuh. Wah, emang kudu di dadarat di jang paur bisi mati ya. Aduh, alhamdulillah ya Allah tuh. Huh, keur mah can aya rencangna jang nya, Mam. Nya, Pak. Duh, ayeuna mah si teteh ge atoh jang kieu mah. Pak. Ieu ti Irna, Pak. Naon? Ti Irna, Pak. Oh, ha deukeun. Ah. Aduh. Lumayan jang. Ih, tuh. Nya, Pak. Nah. Yo panandi kujang ya? Ana, Pak. Panandi apa bapak rek eta maresan ieu lauk. Ding. Bismillah, kenging seueur. Jang. Ya, Pak. Atos we ayeuna mah da tuh ieu teh seueur. Ya. Tah ieu mah kajen jang anjing deui. Geus make teh seep ieu, seep lauk. Ya, Pak. Apan bapak teh sareueul deui. Kan ujang meureunan sami datos lami di dieu. Ya. Kayak anjing deui bang teraskeun eta nguseup mah. Si teteh mah ieu sina ngagoreng lah ieu lama teh atoheun jang si teteh. Pak. Kumaha jang? Benernya cek bapak. Segala rupi ge kudu ngangge kesabaran. Atuh nya. Kan segala rupi ge butuh proses, butuh kesabaran. Nah, seperti mancing ge sami nguseup oge di walungan. Mun urang teu sabar moal kekengingan. Nya, Pak. Ayeuna ti dieu leos ka ditu pindah da kena-kena can aya di dieu teu ayaan leos ka ditu. Tuh kan ku sabar mah tingali. Ih, ku sabar mah. Aya tuh bekal. Yuk ah. Ya, Pak. Ya, Pak, ayeuna mah jadi ngartos ujang. Heh, gitu tah budak pintar dasar ya. Tuh ya. Gede. Sok nam ti payun ujang. Alhamdulillah tuh jang. Ih, pokona mah. Tap. Ah. Ah. Up. Tuh. Wah, gede. Tuh. Gede leueur, gede. Ya pokona mah. Cikru jang. Ah, mam enak euy. Nah. Was. Bu. Ah, jang. Euy, dahar ngeunah ieu mah. Ih. Ondeng. Nya, Pak. Oh, no la la li, no li lang, no li la li lang. Alah. Pak. Nah, atuh naon? Sayang manuk, Pak. Hah? Sayang manuk. Mana? Tuh. Wah, kali gua kalah lah. Pokoknya mah. Cicing nang gerem. Nih, cek aduh. Aduh, tuh lauk menang. Manuk menang pasti ayaan saya mah. Aduh, manuk naon ya manuk haji. Alah. Ah, aduh ya teh. Atuh teu disaun. Teh jangkung atuh. Nih, alah. Aduh, aduh. Kenapa bisa teu? Aduh, kayak jang jang. Lur. Lur. Jadwal teh. Aduh. Ah. Iya. Kalau itu. Apa? Si Jadol. Daubuhan. Aduh, aing mana sih bebarebeut. Nama? Aing mah. Ampun, teuing. Ah, yes. Bukan teh ayaan. Nam lah eta bawang goreng we jang ah. Aduh. Mana mah. Wah, berat jang nya. Nya, Pak. Ih, atuh da seueur atuh. Nam, sini dikumah ku sia teh. Ah, sampe ngantosan uwa mulang, bade ngala heula samarana daun bawang. Mana si Neng dah? Oh, ning itu. Neng, Neng. Kulon, Wa. Dia Neng. Oh. Iya. Ah, kira ieu goreng lah. Geuning seuam kenging seueur. Mohon Wa kedap. Abi bade ngalah daun bawang kanggo samarana. Oh, nya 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 Neng nya, sok. Mohon Wa. Atos ah cekap sakieu ge. Ieu teh. Walah, Wa geuning seueur nya ti mana? Itu ti ditu ti handap alhamdulillah na we tu eta teh tos aya milikna meureunnan biasana mah da tara ayaan di dinya teh. Seueur. Heeh. Sok geura wa ka ditu heula ka saung heula. Kumaha tuh, Wa? Di eta we di kumaha heula di eta teh pesona aya di dinya. Nya, kin ku abi langkung bae nya sakantenan. Ya Jang, baturan atuh si teteh di dieu ku jeung Ujang. Yos we ku abi we Wa. Ujang nyenak saya Jang, aduh bapak aus eh. Kayaknya tah. Karena ya cari cangkir. Sok kan. Aduh. Eh. Eta cangkir mah ka dieu. Cangkir kok. Kotor mah awas atuh Jang. Aduh, seger. Alhamdulillah beres oge ngomah lauk teh. Kantun masakeun ah, karunya si Uwa beli pasalaparan sareng si Ujang. Wa, kedapnya ieu bi kantun ngasakan. Oh, nya nya sok. Ieu teh bade dipais atanapi bade digoreng, Wa? Lah anu cepet we Neng digoreng we. Eta Uwa entos ieu tos lapar. Mun atuh Wa, Nya dapnya. nya. Sok enggal nya. Nya, Wa. Eh, Neng. Kade tong hilap eta nyamelnya. Muhun Wa, Ah, siap. sok raos eta jeung sambel. Muhun Wa. Komo ngagoreng nasi nagararing mah. Siap, Wa. Kade nya? Muhun. Cina medok teh. Ah, ternyata suruh kantun ngagoreng. Minyak di mana ya? Oh iya. Wa, kedapnya antosan, ieu kedap deui ge beres. Muhun Neng. Ah, Jang. Bakal mamraos ayeuna mah. Nya, Pak. Mamraos goreng lauk. Eta ari kade hilap sambalna. Bisi hilap Muhun Neng. Wa. Bade. Ah. Mamraos Jang lah. Tah, Jang. Bati sabar teh pan ieu tuh. Buktosna aya ayeuna mah. Lauk kenging seueur, lele oge aya. Nya, Pak. Tah kitu mentak ada sing sabar nya. Tuh ari sabar mah pan sagala rupi oge. Caina herang laukna beunang. Di.